Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mbah Jamali Sakti nyak beureum beungeutna. Panona jadi semua nu hurung ngareret ka Ki Jalumpit bari terus nyarita. Ilain kalakah melohok kitu dalam Jalumpit. Nyingkir sini, nyingkir. Dewek bakal dinakke jelema anu geus kebawini. Anu geus kurang ajar ka dewek, sok mundur-mundur Jalumpit. Kumaha nipis, sian ieu bebengok teh. Ki Jalumpit mundur bari nyarita. Nya ari kangalanan. Ribut tarung mah. Kula teu bisa ngabantu, Kang. Nyama juwe kainya. Mbah Camali Sakti ngelengkahkeun sukuna kareupeun Jaka Sidangling. Srog ngawangun pasangan beritus nyarita. Sakali deui, dewek ngandeuskeun ka maneh Deuleu Sidangling. Dibawa ka dieu murid dewek, si Saji. Bari jeung dibebaskeun, dewek muarek ganggu ka bapa Ilain anu ngaran Sirawing. Saba maneh kudu inget ka Sirawing dina waktu dina waktu ayeuna euy. Sirawing jeung keur nyandangan keneh tatu di jero anu hebat. Acan pulih kakuatanana euy. Jadi dewek moal make kudu hese-hese dina ngaringkus atawa nyangkalakna. Jadi dewek anu boga tawaran kana ieu hal bebaskeun deuleu si Saji. Jaka Sinangling gideug. Dina sikepna anu tetep tenang harita terus nyarita. Teu bisa Mbah Camali Sakti. Kuring geus apal kana ada tabiat jalma-jalma saperti Andika. Tetep ukur bisa mentingkeun diri sorangan. Anu mata keur di kula moal make kudu munur sasiku ngejat satapak upama teh mah kulu tarung ngalawan Andika. Mbah Camali Sakti puguh we beuki nafsu. Ningali sikap jeung ngadenge caritan Jaka Sinangling anu tenang tapi pinuh kawani seperti kitu. Dasar si setan yoyo. Lamun kitu mah Ilaing bener-bener geus bosan hirup Sinangling. Leuwih hade modal sia. Urang ajar di bejaan kitu teu narima. Rasakeun si Sinangling. Mbah Camali Sakti geus teu bisa nahan di diri, langsung harita manehna majuna rajang. Lantaran hayang buru-buru ngarubuhkeun lawan, Mbah Camali Sakti panarajangna ngagunakeun jurus-jurus ampuhna. Jaka Sinangling memang geus ngarti. Mbah Camali Sakti lain tandinganana, tapi dirina henteu bisa nyerah kitu bae. Nyobaan sakuat tenaga ngimbangan daya panarajang lawan.
Kamampuan ilmu silat Jaka Sinangling sabenerna teu bisa dianggap enteng da puguh sirawing anu ngalatihna. Tapi pikeun nyareupan panarajangna ilmu silat tambah camani sakti memang berat pikeun Jaka Sinangling. Gerak panarajang anu dilakukeun ku Mbah Camani Sakti ngagunakeun jurus-jurus ampuhna. Sanajan Jaka Sinanglingna kertanaga jeung pangartina tetap berat. Mangsa nyobaan ngapendung datangna panarajang lawan ku sapasang leungeuna. Jaka Sinangling ngabangkieung mundur ka tukang kadorong ku tanaga lapisan lawan. Keduk tegas. Bangkieung. Darigeug. Jaka Sinangling ngabangkieung bari sumengir nahan ka nyeri tulang leungeuna asa potong. Jaka Sinangling mancuhkeun ditangtunganana. Mbah Camani Sakti nyarenge seuri bari tos nyarita. Geus diomongkeun tadi ku dewek Sinangling. Maneh sanajan nguras tanaga jeung pangarti tetep moal mampu deuleu satiba bengok. Sabab tahapan ajen pangarti dewek memang leuwih punyul sateh. Masih kene aya tawaran kesempatan keur ilahing Sinangling. Bawa ka dieu si Aji Sutra bebaskeun murid dewek. Geus kitu aman keur Sinangling. Teu bisa. Teu bisa macam Manis Sakti. Upama teh mah kuring dina poe ieu kudu ngabatang di empat tempatan. Taya bayana camani. Sabab guring ngabela anu jadi bapa sarta napak dina jalan anu lempeng. Jadi geus teu kudu loba ditubur tawar ayeuna mah. Leuwih hade geura buktikeun karep jeung kahayang Andika. Waduh, eta nyarios bikin kalancar kitu si Wawalak. Setan sia kurajar. Lamun kitu malih bener-bener hayang kojo deuleu sia. Baca Manis Sakti maju narajang, leuwih garang batang tadi. Geus gilig ayeuna mah Jaka Sinangling leuwih hade dibinasakeun leuwih ti heula. Sedengkeun si Rawing dijadikeun tawanan keur panukeur Aji Sutra anu ditawan ku kulawargana si Rawing. Panarajang Mbah Camani Sakti anu saperti kitu tangtu we ngagetkeun Jaka Sinangling. Anu daek teu daek jadi kawalahan dina ngimbanganna. Kangaranan Mbah Camani Sakti jago kolot anu memang leuwih punjul dina hal ilmu silat jeung leuwih kuat dina tanaga lapisanana, Jaka Sinangling kapaksa. Kudu narima kana kanyataan mangsa runtuyan panarajang Mbah Camani Sakti kena kana anggota badana. Tanpa bisa disingkahan jeung dibendung di Jaka Sinangling. Dak, jebrot, jebet. Jengkang, kedebut. Jaka Sinangling geus teu bisa ngajaga deui kasaimbangan badana. Rubuh ngabebengkang maring lemah. Mbah Camani Sakti panuju suka hatena ningali Jaka Sinangling rubuh ngabebengkang. Kadenge Mbah Camani Sakti nyarita negrakeun ka suka hatena. Rasakeun ku Malaysia Sinangling. Ku dewek kahajah henteu sakaligus modal sia. Mun disakaliguskeun wah. Tamat riwayat hidupmu sia. Meunang teuing sih langsung di podaran mah. Kudu ngarasakeun heula kaampuhan panarajang dewek deuleuh sih. Jalupit. Perhatikeun ku ilahi euy. Ieu anak si Rawing ukur bisa kieu patut geulingan euy popolokeuk teh. Ki Jalupit unggeuk bari nyarenge seuri bari tos nyarita. Aluh, seri-seri wae dituntut setiap lu gusti, lu balik teh cerita jelbi. Atuh da dina hal tarung mah, memang ahlina Kang Camani mah percaya, kula oge percaya. Mual aya anu mampu komo ieu ora keneh. Me
Memang benar jalumpit weh ngan eta weh ka seuri-seuri si Rawing mah dikeun ka dituntut kitu. Duh ampun ieu yeuh. Ieu anakna si Rawing kawilang atah keneh elmuna euy. Ngan lantaran memang hayang kojor kabaksa ku dewek teh, moal dari diberi ampun jalumpit. Nya eta mah tinggal kumaha Kang Camani. Kula mah ukur ngabandungan. Bagus ah. Lumah tak bandungan ku ilaing jalumpit ah. Kesel ka ingna oge ka seuri-seuri sering menitu bisa lebut sedeh. Kumaha saratna euy? Eh sakaratna ieu mah keluk anu ngaran Jaka Sinangling teh. Anakna si Rawing kojor kulung dewek dina poe ieu euy. Deuleukeun ku saing jalumpit. Bisa yang nele ya jelma sakaratna ieu. Jaka Sinangling maksakeun maneh harita ngoneal hudang bari jeung sumengirnahan ka nyeri. Jaka Sinangling neuteup kalebah Mbah Camani Sakti bari ngupat dina jero hatena. Mbah Camani Sakti memang lain talingan dari aing. Sanajan sakuatan tanaga aing ngabela diri dina hal dina harti ngimbangan ilmu jeung kakuatanana. Tetap aing moal bisa, moal mampu. Tapi lamun jamah diri aing, ajal di iapa tempatan. Taya bayana ke diri aing. Upama memang benar kudu ajal aku dengan Mbah Camani Sakti. Demi ngabela anu jadi bapa. Jaka Sinangling gilig dina hatena. Sanajan nepikeun ka ajal paribasana moal make rekrisi sabab ngabela anu jadi bapa. Mbah Camani Sakti ngawanguni pasangan. Maehna oge memang geus gilig pikeun ngabinasakeun lawan. Ingatkeun kumaneh, Sinangling. Tadi dewek basi kene mere waktu pikeun mere tawaran euy. Tapi ayeuna geus eueuh di waktu euy. Anu matak geura tarimakeun nasib anu bakal tumiba ka ilain, Sinangling. Ayeuna kene bakal modal, Sinangling sia. Jaka Sinangling ngarahuh jero hatena. Naon anu bakal dilakukeun ku Mbah Camani Sakti ka dirina? Memang moal mampu pikeun diungkulan ku Jaka Sinangling. Ngandung harti dirina moal bisa balik ka lembur, malah moal bisa tepung dejeung kulawargana. Jaka Sinangling ge terus nyambat ka si Rawing anu jadi bapana. Ama sanajan dina karep sareng patekadan mah abdi hoyong bela kana jadi bapa, tapi kenyataan abdi sing hareupan dina waktu ayeuna memang di luar kemampuan dari abdi ama hapunten abdi ama hapunten teu mampu nyegah ngahalangan jalma anu boga niat jahat ka salira ama. Malah dari abdi oge ayeuna jadi korban ama kitu sasamatna Jaka Sinangling dina waktu harita. Aya nu mata kagek pikeun Jaka Sinangling. Sabab kana cerina aya sora anu ngomong. Pikeun Jaka Sinangling apal kana eta sora, taya lian ti sora si Rawing anu jadi bapakna, anu tangtu we eta sora teh ukur kadege ku Jaka Sinangling wungkul. Hideup ulah wakaletik hate jeung bingung. Ayeuna mah leuwih hade tenangkeun hate jeung pikiran hideup. Aja dina tangtungan. Henteu kudu ngawangun pasangan. Puseurkeun we puseurkeun rasa perasaan jeung pikiran kanu abogaan hirup urang. Engke di mana lawan narajang. Hideup henteu kudu sentar. Tetep aja dina tangtungan. Ulah rek gedag bulu salaman. Sadah pasrah diwarangan kurasa syukur. Lantaran poe ieu urang masih keneh dipercaya pikeun ngambah ieu kahirupan. Sok turutkeun caritaan ama. Kitu sora si Rawing anu kadenge ku Jaka Sinangling dina waktu harita. Lantaran percaya kana caritaan anu jadi bapa, Jaka Sinangling nurutkeun caritaan si Rawing. Jaka Sinangling nangtung ajeg henteu ngawangun pasangan.
ningali kana eta kayaan Mbah Camali Sakti puguh we asa direrece. Ceuk pamikirna ajen pangarti Jaka Sinangling masih kana jauh di sahanapeun Sirawing. Betira aku boga kemampuan ilmu pamungkas seperti Sirawing anu kungsi dibuktikeun ku manehna ka ampuhanana. Ah, ilaing reka bobodo dewek Sinangling. Nurutan Bapak Ilaing Sirawing, ha? Sirawing memang bisa jadi ilmu pamungkasna seperti itu. Tapi mana? Bisa naon dulu, oi. Montong lo Bapak Molas, ya. Sakedeng doi bakal kodor ku dengan aing sia. Palah ya, segera ajar. Mbah Camali Sakti memang geus teu sabar. Hayang gerang ngabinasakeun nu jadi lawan. Anu matak panarajangna oge ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan anu meh sapinuhna. Tapi kaget anu lain dikieuna Mbah Camali Sakti. Sabab memeh tepi panarajang kana sasaran nyata anggota badan lawan. Harita bisa karasa ku Mbah Camali Sakti aya tanaga anu henteu katingali kaluar tina badanna Jaka Sinangling. Nahan tanaga panarajangna Mbah Camali Sakti. Eta kanyataan teh puguh be mata kaget anu lain dikieuna pikeun Mbah Camali Sakti mah. Sabab henteu beda jeung waktu maju narajang ka Sirawing anu ngagunakeun ilmu pamungkas. Mbah Camali Sakti naker tanagana. Musirkeun kakuatan tanaga lapisan sapenuhna sangkan panarajangna bisa kena kana sasaran. Tapi kaayaan anu langsung jeung karanapan ku Mbah Camali Sakti henteu robah. Beuki naker tanagana, beuki pedas tanaga nu ngahalangan nahan daya panarajangna. Kesang mimiti renung dina tarang jeung beuheungna Mbah Camali Sakti. Malah beuki lila mah kesang jadi ngajarag-jag masehan kana sakujur abakna. Mbah Camali Sakti beuki panasaran hatena asa henteu percaya kana kanyataan anu keur kahandapan dina waktu harita. Kaayaan Jaka Sinangling tetep ajeg nangtung. Malah panon oge dipeureumkeun teu beda ti anu keur sare bari nangtung. Mbah Camali Sakti neuteup seukeut ka Jaka Sinangling bari ngakeureundeung ngomong sorangan. Edan. Waduh. Edan kurang ajar teh. Aing nyaon bener-bener henteu ngarti kana kaayaan. Kunaon boga kemampuan anu teu beda ti Sirawing nu bolak si Jaka Sinangling teh. Padahal aing geus ngaharepan si Jaka Sinangling henteu saperti kaayaan ayeuna. Tapi aing penasaran. Bila aku make kudu eleh jajaten ku si Jaka Sinangling mah eueuh monyi teu aing kudu eleh ku bolak si Nangling yeuh. Mbah Camali Sakti saya gadai diri pikeun neruskeun lumakuna tarung maju narajang kanu jadi lawan. Montong waka bungah dulu maneh si Jaka Sinangling. Dewek dulu can rumah saya dijajaten sia. Ulang teruskeun ieu tarung sia. Mbah Camali Sakti maju dina rajang. Mokah daya panarajangna leuwih hebat batan tadi. Manehna memang bener-bener nguras tanagana sapinuhna. Tapi nyak itu seperti halna tadi, sanajan Mbah Camali Sakti geus nguras tanaga lapisan sapinuhna, tetep henteu bisa labas panarajangna. Kandeg di tengah jalan, katahan ku kakuatan anu henteu katingali. Kejadian seperti halna tadi beuki pedas amarah atau Mbah Camali Sakti naker tanagana. Beuki kuat tanaga anu ngahalangan atau nahan kakuatan tanaga Mbah Camali Sakti. Anu ngarasa kaget jeung aneh sabenerna mah lain ukur Mbah Camali Sakti. Dalah Jaka Sinangling oge sarua ngarasa kaget anu lain dikieuna. Sabab maehna henteu ngalakukeun gerakan naon-naon, estu ngajanteng nangtung bari cicing henteu ngalakukeun tanaga saeutik-eutik acan. Tapi kayaan lawan bener-bener ripuh. Rek nibankeun panarajang henteu bisa kena kana sasaran. Akhirna Mbah Camali Sakti jadi leuleus beakeun tanaga. Saterusna mundur ka tukang bari ngahegak ngatur napasna.
Mbah Camali Sakti sumengir lantaran dadana karasa nyeri. Ingat, nakar tanaga beitu bisa nembus kekuatan anu ngahalangan kana tanagana. Jaka Sinangling masih kene ajeg nangtung ukur neuteup ka Mbah Camali Sakti tanpa ngomong naon-naon. Sedengkeun Mbah Camali Sakti masih kene tacan ngaku kana kanyataan anu karandapanku dirina dina waktu harita. Napsuna masih kene gede pikeun nuluskeun lumakuna eta tarung. Ki Jalumpit anu ngabandungan kana lumangsungna eta kajadian, kerung lantaran melu kaget jeung aneh ku kaayaan Mbah Camali Sakti anu panarajangna teu bisa labas geuna kana anggota badan lawan. Ki Jalumpit salajan lain jago silat, ukur ngarti kana hal-hal ilmu kagaiban. Tapi teu bisa katembus ku kakuatan batin manehna. Kakuatan naon anu ngabarengan Jaka Sinangling dina waktu harita? Ki Jalumpit jadi ngomong sorangan dina juru hatena. Waleh henteu kaharti. Mata kaget pikeun diri aing. Kakuatan naon jeung ti mana anu geus ngalapis kaayaan badan Jaka Sinangling? Anu ngajadikeun panarajang Kakang Camali Sakti henteu bisa tembus teh. Bisa kabaca ku aing dina paromana. Jelas Kakang Camali oge ngemuka kaget anu lain dikieuna. Henteu nyangkaeun lamun si Jaka Sinangling boga kakuatan saperti kitu. Mampu moal ieu lanceuk aing wungkulan lawana. Ki Jalumpit merhatikeun Mbah Camali Sakti anu harita katingali keur musirkeun deui sumanget jeung tanagana pikeun neuleuskeun taruna. Raketek. Taraktek. Taraktek. Kadenge sorat tulang leungeuna jeung urat-urat tina leungeun Mbah Camali Sakti disarada nanakeun Mbah Camali Sakti musyurkeun kakuatan tanaga lapisan anu bener-bener sapinungna dibarengan ku ilmu pamungkasna. Manehna memang masih kene tacan yakin upama dirina henteu nepikeun ka bisa ngungkulan anu jadi lawan. Salaku jago kolot anu geus weureuseubeuh dina tandang makalangan di dunia kajawaraan. Kakara dua kali maneh nangaranapan asor eweh jajaten. Sakali ku si topeng mayit, terus anu kadua kalina waktu ijen jajaten ngalawanan si Rawing. Ayeuna beut asa piraku kudu eweh jajaten ku Jaka Sinangling. Kitu ceuk pikirna. Sanggeus ngarasakeun kakuatanana kumpul, Mbah Camali Sakti ngawangun pasangan dina ilmu pamungkasna bari ngakeurendeng ngomong sorangan. Geraku teuing aing kudu eleh jajaten onamanku budak kamari sore. Wah jadi tulang aing wah. Jago alun can boga ngaran. Eueuh. Aing teu percaya lamun nepikeun ka henteu bisa ngelehkeun si Jaka Sinangling. Sanajan bener boga kakuatan jeung ilmu ti si Rawing, manehna moal nepikeun ka boga ilmu jeung kakuatan anu sacajar jeung si Rawing anu jadi bapana. Anu matak aing kudu kakuma oge. Rasakeun sagudang ajar. Nu ngarasa jumago sia. Bah Camali Sakti masih keneh tetep boga kayakinan manehna bakal aya di pihak anu unggul. Bet asa henteu yakin upama henteu mampu ngungkulan anu jadi lawan. Jaka Sinangling masih tetep dina sikapna seperti anu dicaritakeun ku Si Rawing anu kadenge ku Jaka Sinangling. Kadenge Mbah Camali Sakti harita nyarita. Si Rawing bisa jadi memang hebat Jaka Sinangling. Tapi dewe kacar rumah saereh jajaten leuleuk sia. Coba-coba ayeuna urang teruskeun tarung sagur ajar. Rasakeun sia. Mbah Camali Sakti narajang deui, ngagajeng loncat dina ilmu pamungkas dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan nu sapinuhna. Tapi kajadian saterusna mata kaget pikeun Mbah Camali Sakti. Kitu deui keur Ki Jalumpit jeung Jaka Sinangling sorangan. Sabab panarajang Mbah Camali Sakti anu rosa dipapang ku kakuatan anu leuwih rosa. Akibatna Mbah Camali Sakti ngagero kaget.
bari awak ngacengkang ngalayang ka tukang geus teu bisa ngajaga dikaseimbangan badana ngagedebut rubuh ngabebengkang maing lemah. Hush. Dan jengkang koleang gedebut Mbah Camani Sakti teu bisa buru-buru hudang. Getih anu haneut keneh ngalai tina sela-sela juru bibirna. Mbah Camani Sakti nyusut getih dina sela-sela bibirna bari nyengirnahan ka nyeri. Ngoreal hudang lalaunan ukur bisa nangunjar bari diuk luhur tani. Mbah Camani Sakti ngarahuh jero hatena. Kanyataan anu karanapan ku manehna dina waktu harita memang di luar dugaan. Meh teu bisa dipercaya upama bakal ngarandapan kanyataan anu saperti kitu. Naon? Aing bener-bener teu mampu ngumpulan si Jaka Sinangling. Alah. Dada aing eungap alah. Kanyataan anu memang di luar dugaan aing. Meh teu percaya kan ieu kaayaan. Kakuatan naon anu geus mager tangtungan badan Jaka Sinangling. Percis pisan seperti waktu aing keur ijen ngalawanan si Rawing Bapana. Ningali kaayaan anu jadi lancikna Mbah Camani Sakti ngajemplak seperti kitu, Ki Jalumpit gancang harita nyampeurkeun kana jadi lancikna. Ki Jalumpit deku digigireun Mbah Camani Sakti. Kadenge Mbah Camani Sakti nyarita kana jadi lawan, kana jadi adina. Alah. Kalunya teuing. Oh, Allah. Dewek bener-bener engke ngarti Jalumpit. Sengarti kumaha. Oh, maya bisa eureuh jajatan ku si Jaka Sinangling budak kamari sore. Coba tembus atuh ku kakuatan ilahi Jalumpit aja dah wae teh teh. Kakuatan naon euy? Anu geus mager kana tangtungan badan eta si wawalak Jaka Sinangling. Teh aja dah wae sing teh. Lain sari sia. Ki Jalumpit ngahuleng sakeudeung. Tita tadi manehna memang geus nyobaan nembus ku kakuatan batina weleh teu bisa nganyahwankeun kana kakuatan anu geus ngabantu ka Jaka Sinangling. Tapi lamun ngajawabna henteu nyugemakeun dina harti henteu bisa nganyahwankeun, Mbah Camani Sakti pasti bakal ngambek jeung kuciwa hatena. Antukna Ki Jalumpit narika caritaan. Nurutkeun batin kula mah. Jaka Sinangling dibantuan ku kakuatan si Rawing nu jadi bapana. Urang teu kudu kaget lamun si Rawing boga kamampuan saperti kitu. Sabab ajen tahapan pangartina memang luar biasa. Mbah Camani Sakti ngahuleng sakeudeung narik napas panjang terus nyarita di lalaunan. Allah, bisa jadi euy. Memang yang hareupan si Jaka Sinangling dewek jadi asa yang hareupan si Rawing euy. Saperti keur waktu dewek we harita tarung ngalawanan si Rawing. Waluh, bener-bener wirang jeung jadi hate we dewek ke Jalumpit euy. Eleh ku si Jaka Sinangling budak kamari sore lah. Alah. Aduh, ya jeung palangkangkan luasannya yang sama jir. Walah, dada ngap jir. Ulah maksakin maneh kan. Ieu kanyataan memang kudu ditarimakeun ku urang. Sabab geus kieu kanyataanana, si Jaka Sinangling anu unggul dina ngalawanan akang. Pentingna ayeuna mah urang kudu nenangkeun heula diri we, Kang. Wah, tapi ku ayeuna ieu kanyataan si Saji murid dewek. Henteu bisa diturukan dibebaskeun atuh euy. Kumaha teh Jalumpit? Teu bisa mun kieu mah euy. Sedangkeun si Saji kudu dibebaskeun. Aduh. Alah, nya teh bolonyo sa sigoprok teh bedanya dewek euy si Saji teh. Nyawayahna we ayeuna mah Kang. Ulah wakahayang maksakeun pakarepan anu di luar kamampuan urang Kang.
Kudu buru-buru nyalametkeun diri ayeuna mah. Sabab jalma seperti si Jaka Sinangling bisa bae ngalakukeun tindakan kejam jeung telenges. Handukna urang keur bakal katempuhan. Bisa-bisa moal bisa balik deui, Kang. Mending kene ngaheulakeun indit nyingkah ayeuna maka anu penting urang salamet heula. Engke gampang urang mikir deui kitu ceuk ulama Kang. Bah camani sakti sanajan hati hanya lu anu lain dikieuna sabab henteu bisa ngungkulan Jaka Sinangling sarta Adi Sutra anu jadi muridna teu bisa ditulungan. Tapi memang geus eueuh di pilihan sejen pikeun dirina. Kajabati kudu nurut kana caritaan Ki Jalumpit anu jadi adina. Bari digondeng leumpang oge jumari jeug masakeun maneh. Harita Mbah Camani Sakti jeung Ki Jalumpit ini tinggalkeun eta patempatan. Jaka Sinangling parona beunta narik napas panjang tetela Mbah Camani Sakti jeung Ki Jalumpit geus arindit. Jaka Sinangling ngakerendeng ngomong sorangan. Nuhun Gusti anu agung. Ama tetela sarira geuningan tiasa masihan bantuan ka diri abdi. Wewesen tilu jadi bapa seperti kitu kakara ayeuna ngabuktikeun. Kabuktikeun ku diri aing. Benar-benar bahagia ke diri aing. Sabab dina kayaan bahaya mampu nyelamatkan diri. Mbah Camani Sakti bisa diungkulan kekuatanana. Jaka Sinangling bekir heus jeung bagja sarta tambah yakin kana kehebatan ilmu sirawing anu jadi bapakna. Bukti tadi karanapan ku diri manehna mampu ngungkulan ilmu jeung kekuatan Mbah Camani Sakti. Jaka Sinangling ngaret kelebah lawang guha. Kadenge sirawing nyarita ti jero guha legok panamping. Sok. Kajero ya, kajero. Dieu. Tong asa-asa ama ai di dieu yeuh. Keur ngadaguan, sok ka dieu, sok asup ka jero ya. Geus meunang parentah sina asup ka jero guha mah kakara Jaka Sinangling wanieun asup ka jero guha legok panamping. Nyampak di jero guha sirawing keur diuk dina luhur batu datar ngabagiakeun Jaka Sinangling anu datang. Eleh sok diuk di dinya tah. Dina luhur batu dihareupeun ama jang. Kajadian anu lumangsung di pilemuran ama geus nyaho jang. Aji Sutra boga niat deleka ka pihak urangnya. Gawe babarengan jeung Mbah Camani Sakti ka Tut Jalumpit. Jadi hidup sebenarnya mah jeung kudu datang ngabejaan ka dieu. Sabab ama geus nyaho jang. Geus nyaho ama jang. Sirawing tetela beki seueut batina. Sabab bisa nganyahoankeun kajadian anu lumangsung di pilemuran. Jaka Sinangling begitu mah yakin kana kehebatan atawa kawaspadaan anu jadi bapana. Jaka Sinangling neuteup ka Sirawing terus nyarita. Ya nuhun bae atuh ari ama tos uninga mah ama. Kawitna bae ari abdi mah ibu miwarang awartosan ka dieu. Upami abdi henteu dongkap ka dieu, bilih ibu bendu ama. Ama oge ngarti lah badinya nama jang. Ngan bejakeun we kanu di lembur. Ulah melang atawa salempang gitu jang. Di mana ama geus beres urusan di dieu, pasti ama bakal datang ke lembur. Ngan henteu wae kabisa mastikeun iraha irahana mulang ke lembur gitu. Janten ama mah henteu tiasa nangtoskeun iraha-irahana mulih ka lembur ama. Bener ya. Malah anu naon teh
malah ama minta ulah diganggu salila ama ayah dia gitu jang. Maksud diganggu teh ayah lu ngahaja neang atau ngalongok pokoknya mah sinyakin lah ama di dia mual kuna naon jang. Abdi percantan ka ama margi tadi oge upami abdi henta dibantu ku ama mah jelas bakal cilaka ku mah camani sakti ama kuayna kitu abdi nganhunkeun kana bantos santi ama. Ya eta mah geus jadi kewajiban ama atuh jang. Atuh kangaranan ngabantu atawa nulungan anu jadi anak mah geus kewajiban bapa. Sabab deketna batin anak jeung bapa moal bisa dipisahkeun jang. Ngan wayahna we ayeuna mah entong nyeri hate mun ama menta supaya ulah dilongokan atawa diteang kitu jang. Lain teu narimakeun kana kanyah jeung perhatian. Kendak ama oge lain budak leutik jang. Atuh ka indung hideup untuk kudu sieun. Naon teh amang ngabian awe di dieu. Da kitu jang. Tenang we kitu. Moal aya daekeun jang kangaranan awewe dibawa ka dieu mah. Bijakeun ka indung hideupnya. Ama-ama aya-aya bae. Henteu aya mutarugikeun ka dirinya ibu mama. Mung nya kitu da dirasakannya ahma. Atuh ama oge tiasa ngamaklum panginten ama. Ngarti ama oge jang. Kangaranan kanya pamajikan ka salaki hese di sisilihanana jang. Da puguh rasa jeung jiwa anu geus ngahiji. Engke ama balik ka lembur, kali dicambakeun cobek belut umatnya. Make combrang kitu jang eta dicobekna nya, bijakeun ka indung hideup, ka beuki ama. Heeh, indung hideup geus nyaho. Tah kitu belah jang nya. Lain ama ngusir atawa mung leila hideup aya di dieu, ngan memang ama henteu bisa leila diganggu. Jeung jadi disidik, da kumaha atuh maksud saya.